Allah oge nunyian manusia oge bisa melakukan amal salah itu yang disebut takdir karena. Nah, jadi insya Allah kumpulan di dia orang mibayem kabehan karek yang beresikeun urusan memang ia aya kaitanana perorangan kabehan. Jadi lain kaitan pribadi-pribadi enggak. Nah ya nggak mungkin ditunda deh, nggak mungkin karena ya masalah memang sebaiknya kudu langsung diselesaikan. Ternyata masalah imah ibu kidul mibayem. Nah, insya Allah orang sama-sama tahu dari awal, dari pas dari ibu kidul mau oke, anak ya ngomong ke ibu kami bayi kakak bakar kakak beda kakak mau kan harus ngomong supaya selesaikan buru-buru karena ya berkaitan aja anu saja beda hal yang berkaitan gitu. Nah, jadi intinya kakak dia mudah-mudahan Allah dimudahkan ujung menyelesaikan urusan kayak intinya itu adalah kayak intinya kumpul orang dia menyelesaikan urusan. Nah, langsung warna dibuka. Jadi kumpulan dia bahasa orang langsung supaya dimengerti dia tempat orang jual. San arek meuli di dia lamun di satu juan UKB-an anak arek meuli di dia. Anak meuli lain warna dibuka ya. Lain tipe anak kudu meuli tempat di dinya lain. Tapi anak arek meuli di dia lillah karena Allah anak yang ngabereskeun urusan ami-ami di dia. Anak ningali anakna kamamu kos kumaha. Anak ningali kabakar kos kumaha. Akuan lain gua diomongkeun masalah kabakar boga imah atas ibu anak. Alhamdulillah ibu anak memiliki. Padahal kabakar boga hak gitu. Tiheula ku anu diomong ka ibu jempe wae. Diomong kana kabeda karena kabeda aya suara vokal dihampura lah karena mungkin teu paham cek kabeda mau dijual apalagi kumpul. Ditayangkan buana ka ditu kasih rahmat menyaksian. Kakak mamuk ngomongkeun jika mamuk mau dijual apalagi yang orang kumpul nyen rumah uang cetakan. Si anak nu pangharepna saha. Tapi jelema teu paham kos kitu. Tah aek nepikeun ka ieu hayu urusan kurang ditunda-tunda kos kieu. Amun teu buru-buru selesaikeun kezaliman terus bertambah gitu zaliman. Mos kapan sampai kapan selesai? Tah intina anak rek lamun cenah panuju harga nu anak kuana dibayarnya. Anak meuli jeung menyelesaikan masalah. Terus kuana tempatnya kemana dijual deh kuana sama rek meuli mangga silakan di anak urusanana. Eta intina. Tapi lamun teu putus ayeuna teu panuju harga nu anak, ayo urang babarengan urang nengan pembeli. Eta anu anak intina nu dikumpulkeun kos kitu. Jeung supaya nyaho oge kuana dibuka. Mamang anak oge nu sejen oge anu padahal mahna butuh tapi mahna nggak mau kudu ngomongkeun kos kieu gitu karena khawatir terjadi nauzubillah min dzalik jadi terjadi fitnah nu kos kieu maka anak-anak di dia mudah-mudahan Allah diridhoan anak jeung anak nepikeun ka kos kieu tak mungkin intina kumpulna di dia eta nu pokon mereka ngomongkeun selanjutnya narekanya ayeuna ya Incan Fatmah Mawat. Oh ya, tabil. Memeh mamah mawat kurang lebih sekitar sebulan. Anak ngomong ke mamah kasih Fatmah. Mah, iya ami-ami anu ngomong ke anak. Hayang mang nguruskeun imah ibu dulu kumaha mah. Dislalah urang mau amah itu keheula mah. Keheula. Ku anu mamah diajakan ngomong karena mamah diri boga hak. Anu sebelumnya si Fatmah beberapa tahun ka dieu, teu mungkin diajakan ngobrol kos kitu tah final Pak. Bis udah ngomong mana sendiri tapi pas momen kemarin sekitar sebulan masih kena capek tang ngomong kuana diomong ya udah lamun gitu mah tah si bilu we si anak meuli karena si bilu imah di tukang jadi si bilu kaitan yang mibaim jawaban sifat mah si bilu mah teu duit terus kumaha mah lamun kuana dibeli we teh eta ge lamun panuju cenah hargana jeung anak lamun teu panuju anak rek ngomong mah ku anak bakal dipasarkan babarengan sakumaha tadi anak ngomong kurang pasarkan ya udah eta nu terbaik kos kitu. Tah eta amanat sifat mah karena sifat mah ku anu ajakan ngobrol kos itu karena ya kaitan mainna boga hak di dieu. Nah mungkin eta lah sekitar eta jadi pokona intina kumpul mah eta intina. Karena rek aya anu disampaikan sebenarnya nyikat waktu
menurut yang mau nyampaikan anak rekanya kasih ke antum semua ya. Anak sampaikan lah. Doa. Gimana kadolan yang mau disampaikan? Anak mungkin menyampaikan anu hak kurang lebihnya lamun misalkan memang bisa diterima atau bisa diterima minta maaf. Karena walaupun bagaimana juga anak mah sabarlah ibu anak didinya oke anak puluhan tahun dilahir numpang hidup diteruskan Umi Baim cicing didinya anak berterima kasih kami Baim karena anak selama ia tinggal hidup dan bersama-sama di Umi Baim. Pertama eta nu anak disampaikan anak berterima kasih kata behan karena walaupun bagaimana juga itu bukan hak anak sepenuhnya dan anak hanya sekedar numpang hidup di rumah itu. Anak menyampaikan ucapan terima kasih kepada semuanya dan minta keridhoannya selama anak tinggal di rumah itu. Yang pertama, yang kedua perlu anak sampaikan sesuatu memang kalau misalkan memang ia hak menjadi tuntunan anak akan ikut karena memang ia hak sesuatu untuk dibereskan. Cuma hak oge anak perlu menyampaikan riwayat imah eta itu sekedar keluar unek-unek kumpul sancana kan ngaluarkeun unek-unek kumpul. Memang di zaman ibu hirup keneh oge ibu geus ngawanti-wanti supaya imah eta ulah dikamana-manakeun. Eta jadi tempat kumpul KBH. Ulah nepikeun ka dijual. Karena cik ibu meuli imah eta bagi meuli imah eta teh dengan bersusah payah ngumpulkeun duit receh demi receh cik ibu balik di pasar ngumpulkeun duit receh dikumpulkeun dina panci nepikeun ka bisa kabeuli cik ibu. Nah ibu hayang imah eta ulah ka mana-mana. Seringkali eta ku ibu diucapkeun seperti itu. Malahan ibu hayang ngabangun imah eta. Pertama ibu menang warisan di Rawa Belong. Warisan ti abahna. Nu taneuhna persis tukangeun imah Cang Ali. Keur jadi kebon keneh sancan dijual sering dikiriman tah hasilna aya tangka rambutan naon segala macam. Nepi ka akhirna dijual karena ibu tadina ibu teh hayang ngajual eta teh hayang berangkat ka Mekah. Tapi nempuh imah geus kos kitu kaayaanna ibu hayang ngabangun. Mudah-mudahan jika ibu ieu lamun imah ngabangun jadi leuwih pernah deui tempatna. Akhirna sepakat diuruskeun ku Kang Mamuk imah hampura lain anak arek ngomongkeun anu geus maot tapi hak nu ku anak kudu disampaikeun. Dibereskeun ngajual tanah nu di Rawa Belong anu bagian ti abahna ibu anu tempatna ditukangeun imah Cang Ali. Duitna beak ku Kang Mamuk jeung ku Kak Cecen. Terakhir sisana ngan kabeli batako. Akhirna gila teu bisa ngabangun karena kita eueuh. Batako ge nepikeun ka hancur, juga kapake kabeh. Belakangan ibu menang deui di bagian nyai anu imahna persis taneuhna anu ku terakhir ku nyai di Cicingan. Eta oge anda inget nyai geus ngawanti-wanti ka Cang Oret, ka Cang Bulo supaya ibu menang bagian di tanah eta. Karena eta mah bagian ti salaki nyai nu kadua. Tapi karena ayah haknya nyai pernah cicing dirinya, ibu juga harus ada bagian walaupun sedikit. Kesian cek nyai yang lama bagian ibu beak akhirnya dijual ibu ke bagian menang duit saeutik di bagian ngajual imah nyai. Intinya ibu mulai hayang ngomean imah ngamanfaatkeun batako nu aya karena geus gila batahun-tahun teh batako numpuk geus hancur. Mulai akhirnya ibu jeung almarhumah mama ka tempatna Mi Ahmad Sungkar. Salakina ka iem karena boga pangkalan deket di pulau di alun-alun. Ibu ngomong
aya ngomean imah karena Mi Ahmad deket jeung Baji, keluarga eta deket jeung Baji, jeung imah eta ge nu diberi urut dimina. Dimina Mi Ahmad. Buningrat, ibu dicarita kabeh. Ibu lamun misalkeun teu bisa mayar lunas, ibu arek ngajuk bayaran bahan-bahanna. Anak ngadengi Cek Mi Ahmad benerin tuh rumah sampai rapi. Soal barang-barang, bahan-bahan gampang ambil di anak. Akhirnya mulai mah nende duit nah Mi Ahmad bikin ku mama kami Ahmad nah mulai nyokotan menang tukang numeret tukang orang Cibogel anak nak otong awewe titik bangun mulai dirinya bangun teu nyaho di perjalanan oge jeung mayar tukang papatungan deui Paim teruskeun keluar duit loba tah belanja bahan bayar hutang ke Mi Ahmad nepikeun Kak dengan apa adanya nggak maksimal tuh rumah selesai terakhir tas stop karena duit beak jeung mayar tukang bahan GTK beli akhirnya ditutup ku triplek lima can rapi pantau encan ayah hareup pokoknya teu ieu lah teu nyaman lah encan di plester encan naon encan di aci di plester manggeut encan di aci akhirnya Baim teruskeun ngarapikeun masang kaca naon segala macam masang jendela nepikeun ka rapihna alhamdulillah saya mah dengan keayaan pas itu terus cuma di cicingan terakhir ibu ge ngomong ya geus pokona lamun bisa mah karena ibu sering balik lebih dekat kasih Baim sok hayang cicing wae gitu ngomong ieu imah geus cokot ku Baim dibikeun ku ibu ka Baim ana ngadenge imah hak imah ana sekedar menyampaikan tapi kan sesuatu itu kan harus dengan bukti harus ada bisa dipertanggungjawabkan ini mah hanya sekedar lisan nah jadi dua hal anu ku ibu sering kali disampaikan pertama ibu memang mau ngajual imah eta supaya tempat eta jadi tempat kumpul KBH kedua terakhir ibu ngomong bahwa imah eta dibikeun ka Baim. Nah, eta sekedar nuku anak bisa disampaikan unek-unek anak apa yang anak sampaikan insya Allah anak bisa pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Itu yang anak bisa sampaikan antum semua. Jadi segala sesuatunya karena ini adalah musyawarah anak kembalikan kepada hasil musyawarah apapun hasilnya anak ikuti. Kalaupun nanti misalkan karena memang anak selama ieu ge anak hirup jeung si Baim, cicing jeung si Baim, anak teu boga naon, anak teu boga imah, teu boga can mampu jeung meuli imah deui anak kudu cicing di mana, anak terus selama ieu anak minta karela anak ka si Baim, anak nuturkeun si Baim. Anak lebih dekat ka si Baim, lebih dekat kami bakar. Anak ngomong anak satu. Kalaupun nanti ada hak anak juga, anak serah hak anak berikan kepada Baim. Jadi itu yang anak bisa sampaikan. Ya, cukup. Nanti mau sampaikan. Kalau benar Bu Esa bilang ngasih Baim, bagian mama ngasih Baim. Orang mati. Kalau mat percaya mah dolah. Mat percaya mah dolah. Ya, percaya mah dolah. Bagian rahmat. Bagian mama kalau semua setuju, iya, kasih Mi Baim. Ente barusan ngomongin bagian ente. Iya. Ya udah. Ini Sleman ada satu. Iya, nanti kita ngobrol nanti bagian ente yang bagian keluarga mama, ente ngobrolin semua bagian ente ya. Ini sekarang aku semua ini. Ya udah dengar. Terus ya, ada lagi yang mau disampaikan? Ya udah ngomong. Ngomong naon? Anak. Tapi kan kenal sampaikan aja. Ada balik. Hah? Ada balik. Mama mawa ngaran dulur mama dan nusajeun ka dieu. Maksudna si A si B kan mama boga lur ya, boga adik-adik anak abah anu sajeun. Ya kan? Maman ka dieu milu kumpul ya, maman mawa suara-suara dulur teu.
maksudnya suatu sulur teh kieu man dia dulur teh nepikeun dia hayang bagian abah di imah eta gitu maksudna dulur maman gitu tas si ayana si jatuna tas segala macamna gitu karena sebelumnya si maman si Husen si jatun Husen oke ngomong lain teh ngadu lamun mehna ngarepkeun ta imah karena mehna ngarasa kan anak boga hak di dinya ya kurang kudu maklum lah sama-sama nyawa kos si maman kos kumaha ta eta intina anu keluarga kamamu pernah nepikeun si Husen si Dugneng si Jatun sing ana manuti utanu sejen mah ana tengah denge eta tapi luan eta mehna ngaromong masalah hak mehna di Imah Ibu Kidul eta nya ami kumaha ami bisa mah misalkan ada ayang anak mah mun bisa mah buat amanah bayaran mi apa kurang ieu mi kurang jelas mi kumaha jadi dia wanita sebenarnya ya lah saya buka suara dulu eta mah itu yang ada misalkan bila wanita M bagian kajenah kan disebutkan kabain bagian kabeda rahmat disebutkan kabain bagian anak secara langsung bikin nggak itu anak dia tinggal bayi ngalunakan anu bagian rumah kemudian mamuk masih kena bayaran eta sok bikin bayaran bagian di gunung bayaran sok hari tak mama decet tanya lah ke Jangan kalau Ami butuh. Kalau omongan yang gue Kalau tadi, Ami butuh. gimana tuh? enggak Hah? anak nggak mau Enggak. Oh, Ya udah terserah Amin. walaupun di dia warna juga sok tenan non udah Udah Me, gitu aja Me. sampaikan dia mi oh bayang kumaha kamu bisa Hari anak mah kumaha ya. tapi sampaikan dia tapi yang mana anu Ayo Me, supaya plong supaya Ami. Iya dipisahkan arek dijual. Pan itu nggak amanat kalau dijual itu menang itu tuh bisa bang. Nggak sih mereka anak tak enak kuente. Di mereka titipan sebelah dia. Bagi itu tunggu sih. nah disandingin baim ya karena baim keolong membahas lah dia disandingin soal baim mana aku mah sok sampaikan urusannya sampaikan tapi kan sekarang orang like nanti yang masalah ya karena bukan hak ditanya oke namun si Gayan datang kering si Gaya ketiga yang sekarang ketiga enggak dia bayaran segera itu yang baik anak itu baik itu dalam memang kata sepakat mau lepas akhirnya baik ada kita segera ulang diri gitu jujur saya mah harus kita pikir masalah inilah baik insya Allah mau anak-anak tadi kita pikir kalau saya pikir sama sekali itu urusan ini itu memang karena tadi dari pihak keluarga paman yang lain mendengar ada hak mereka yang memohon duit dari sini itu lamun anak ibu insya Allah itu maka kalau memang nibain kata sepakat hayang yang dimaksud Hari anak mah sebenarnya dengan ayah jual. Pas amanat itu beberapa kali ngomong itu dolar. Anak lain anu ngomong sorangan dolar ngadenge. Kita mah kitu we geus temen dipisahkeun ditaksir di maeta insyaallah ke anak boga duit warna dibayar tinggal maman, umang, bikin gunung. Cecet. Nah, itu anu pertama pisah anu diomong tundola eta lain omong horor. Hari abah bakal tuh nyawa abah bakal abu lama ya Lampung kemana? dari bakal itu pikir dia mana nggak sampai nggak lain sampai nggak belum sampai nggak belum ada kakak bang belum ada anak mau nyampaikan tuh perlu itu. ya
Anak menyampaikan ini setelah anak dimintai tolong. Anak tidak pernah mau menceritakan soal ini. Anak barusan dengar si ini bicara begini, ini bicara begini. Itu semuanya batal demi hukum syariat. Boleh ditanyakan kepada seluruh ustadz-ustadz yang memang mengerti hukum fikih. Itu secara syariat batal demi hukum. Wasiat itu harus adil. Adil di sini kepada seluruh anaknya. Anaknya ini berapa orang sekian. Kalau dia berwasiat bukan kepada satu orang, tapi kepada semua anaknya supaya dia dapat bagiannya sesuai menurut syariat. Satu. Jadi bukan membantah ini. Sebab ini bicara hukum. Jadi kudu hukum yang ditetapkan. Itu surat An-Nisa menjelaskan. Barang siapa yang mengurus urusan warisan, karena Allah balasannya surga. Barang siapa yang mengurus urusan warisan tidak menurut Allah, tempatnya neraka. Itu surat An-Nisa boleh baca. Begitu tegas, dua tinggal dipilih. Apakah kau mau menurut Allah, apa menurut di luar Allah? Itu hukum. Jadi yang tadi dikatakan ini buat Ami Baim itu batal demi hukum. Wasiat itu jatuh kepada seluruh anak. Bukan waris satu untuk laki, separuh untuk perempuan. Tapi kalau wasiat, hibah itu harus rata. Kalau wasiat beda lagi. Nah itu sekian persen jika ada wasiat. Tapi kalau hibah harus bagi rata. Jadi jika ditunjuk untuk satu orang, maka itu tidak bisa dipegang secara hukum syariat. Dan anak mengatakan ini bersedia untuk bermubahalah di hadapan Allah. Bahwa ustadznya yang paling ahli di hukum faraid. Ini kata Allah, bawa mubahalah ke Allah. Nabi ditantang pada saat itu. Nabi diam, tidak pernah mau menjawab. Karena Nabi memerintahkan jangan kau berdebat. Meski